Assalamualaikum. Tah, tampak samping naon ngaranna, kantor lama Polsek Leuwi Damar tuh. Beuh, dak leuweung kabeh tuh. Mana loba orayan meureun ya. Ya kamari tak diberesan ka dieu mah tah. Tinggal ieu saeutik deui ye. Beuh tuh. Ya asup cagar budaya ieu, kukumaha ge ieu, makanya teu bisa dibongkar. Tapi kadang-kadang inggis. Tuh, loba budak leutik sok alulin ka dieu. Urang keliling. Kayuna mah kuat, karuat kayu handapna mah. Paten keneh tuh. Cuman jerona dah tah ieu. Tuh, itu geus diganjel make awi tah.